Si Bang Ben kamarnya sih. Di bawah dia apa? Kan bohong kan. Udah diberi 500 ya teh. Karunya. Eh, mah karunya. Bikin KB bikin ieu sok aya rezekina eta mah. Eta eta bikin KB. Sok aya amal ieu deui, nanti karena rezeki deui nu leuwih. Sok sok KB karunya. Ini rokok KB ge aya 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 rezeki deui ya Allah. Doakeun aing eh. Tah kitu. Nuhun ya. Heeh. Maaf hari aduh. Geus teh lebar-lebar. Eh, udah dari kira. Huh, sia tuh balik eh. Ah, bener enggak? Oh, lagi da balik dinya. Heuh, heuh. Wih. Oh no.